Boga beas ketan mah dijieun uli lumayan batur ngopi. Tah jadi caritana ya aing boga beas ketan daripada sok baokan teh nya ieu sok ieu teh da hileud dan mending dijieun uli lumayan bae jeung batur ngopi. Atuh heueuh ja uli mah walaupun makanan sederhana tapi tetep ngeunah komo dibeulem di kopian kopina kopi hideung beuki dari ka kopi hideung pokona mah mantul beh. Tah sabari nungguan beas ketana diseupankeun senarada asak di dieu ge ya aing ngukur kalapa atuh heueuh ja teu make kalapa mah moal pelem. Tah di dieu ge geus singkat ceritanya ngukurna geus ulah poho ieu kalapana diberean uyah me aya rasa. Lanjutnya ieu di dieu ngigihan ngeun teu make cai ngeun ieu doang si ketana tah dicampurkeun jeung si kalapa parut nu tadi teh digalo-galo sampai tercampur aduk sampur merata. Atuh heuh geus dicampurkeun mah tah di dieu ge diseupankeun deui soalna can pati asak kalapana ge pan tah aya diseupankeun deui mah engke asak babari nutuana ge ngeunaheun empuk jasa. Biasa bae nyeupankeun ge kana hawu supaya ngirit gasdak ja ai kana gas mah meureun atuh lain gasaneun nya bisi beak mentare teh eta mah kana hawu jeung deui ngeunaheun teh hangat di imahna ge ieu bari nguli bari niupseun. Tah singkat cerita di dieu ge geus nutuan aing dibantuan ku adi atuh heuh dak jaka walahan he nutuan sorangan bae mah jal liat kapanan ieu uli tah geus anggeus deui beh nutuanna ulah poho dak dibentuk heula doang kieu ieu rada rapan aing geus dibentuk mah engkena dipotongan supaya babari teh endek ngagorengna endek meuleumna kadoang kieu yeuh atuh ribet dah ngeun tah bae pantuh heueuh geus kieu mah ngeunah tinggal ngabeuleuman bae tinggal ngagorengan di kukumaha ge ngeunah bengeun ulah poho di kopian meh seger.